Aduh, teu kuat panas saya kieu ge yang hari teh ah. Rapek euy duh. Rek menang sakira teu kuat panas atuh. Aduh. Biar ah sambil nagihan nu kamari. Kokang teh can malah layar ye nu ngeredit baju teh. Bukan we hasil. Eh, ya Mang Edi. Aduh, nuju naon Mang Edi? Eh, iya terus ngarit neneng duh. Kuat panas saya kieu mah. Ya Nya atuh panas. Eta bade ka mana tuh? Eta bade balang siar. Balang siar. Nagihan anu nyanak acuk tacan malalayar ieu teh. Oh, iya tuh. Mana ijahna? Tuh aya mah di lebet tuh di mana? Bila karek jol pan beja tuh, san ka jero karek nepi ka dieu teu kuat tuh. Nya atuh panas atuh ngorek ieu wae. Lah mani wayah kieu atuh nagihan teh. Mumpung halodo we. Oh, nya Sonten mah sieun kabujeng hujan. Nya tuh. Ah. Gararing meureun popoean teh jajait ah. Bisi kabur hujan ya euy. Kakar kanyahoan geuningan ieu teh. Nya paroek we. Si Sarkedi jeung si Sarkeneng keur naraon tuh. Eta si goblok teu euleum-euleum. Sarkedi, Neneng. Ari sia keur naraon eta? Iya, orang mah karek balik ngarit teh panas Aduh, ieu. Maneh eta mah teu euleum-euleum Sarkedi. Eta si Neneng mah rek nagihan cenah ka Janjian ditu. wae eta jeung si Sarkeneng goblok. Janjian naon? Ah, Neneng mah rek nagihan goblok ka ditu sia mah cenah. nganyerikeun we aing. Urang mah karek balik ngarit capek urang di dieu. Goblok, pokok salah kita. Aing sia. Usir sia. Aing. Tah, lebok ku sia tah gubuk. Naon ieu teh? Hayang tah lebok sia Sarkeneng tah baju gubuk. Lain naon teh tara Lebok ku sia aing mah teh hayang aing. Naon ieu Sia teh? mah nyerikeun we teh. Yo Ka aing ti baheula sia mah api-api teh jeung si Neng. Goblok Geus sia ieu mah. mau ka jero ieu. Teu hayang gubuk. Geus aing ngomong. Kop jeung si Neneng pek aing mah Rio kop Neneng aing mah. Ayo ah, Mang Edi ah. Jangan mantap sia Neneng. Goblok sia. Ini ini ini. Kudu puguh heula tuh. Tong aing mah. Mantap mantap mantap. Awas mantap aing mah sia. Ku aing teangan sia bajuna ngajedog. Ngajedog. Capek aing. Aduh, ngan aya we tah si koplok ting jangjian. Di mana tah si goblok ngan pangije-pangije deui Tah, tah goblok teh. pikeun tah, Tah hayang. Gubuk dah lebok. Si Iya. Neneng jeung gubuk. Ah, terus mah Awas nyusuhan. sia Neneng rasakeun sia Neneng. Goblok sia Sarkedi nyerikeun we ka aing. Mantap mantap mantap. Ini aing mah teu butuh maneh. Goblok sia. Goblok dengan nyerikeun we ka aing teh si Saredi. Aduh. Aing tah ieu sia. Tah bawa segubugan tah Sarkedi. Tah. Edi tah gubuk sia Edi tah sapatu maneh tah. Tah. Sia tah aing mah teu minum ku maneh sia Edi. Aduh. Aduh, nafsu aing. Aduh. Aduh, Edi goblok, sia Sarkedi.